Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah ya khaliqal bashari. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya alaihi wasallimu taslima. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ala alihi wa dzurriyyati wa ali baiti ajmain. Kutubil alamin syuhidina bil qadir al-jilani wa sadis Muhammad wa bantani wa sadis Abi Hamid wa sadis Syahidul Salim bisa mudram wa sadis Abdullah bin Malik wa sadis Abdullah bin Husain Ba'alawi ya ala jami'i syekhina yang makana khusus sadis Abdullah wa rabbil nuri wa sadis Ahmad Syekh wa fatati al-bin wa jami'i masyayikhina alladhina fi hadha al-mahd wa masyayikhina alladhina fi hidayati wa masyayikhina alladhina fi badal bila masyayikhina alladhina fi badal masyayikhina alladhina fi ridha mutalim masyayikhina alladhina fi sanati bati masyayikhina alladhina fi musyidil parah karawang syaulillahi lahumul fatihah. Ilari abaina ummatina wa ajdadina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhwatina wa azwajina wa auladina wa talamidina talamidatina jami'i man asana ilayna jami'i muslimina muslimata mu'minina mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Arkanus sholati ari pirang-pirang rukun salat. Eta sab'ata asyara ayat 17. Sab'ata asyarata ayat 17. Al-awwalu ari anu kahijina an-niyatu eta niyat. Ats-tsani ari anu kaduana takbiratul ihrami eta takbiratul ihram. Takbiratul ihram takbir al-ihrami ngaharamkeun. Takbir anu ngaharamkeun naon? Ngaharamkeun kayak kalem perkara anu tadina halal. Memeh takbir mah halal ngomong, halal dahar. Sanggeus takbir mah jadi haram. Ayat cehil. Memeh salat teh naon tah? Ayat cehil. Halal memeh takbir mah ngeleg cehil. Sanggeus takbir mah jadi haram. Disebut takbiratul ihram. Memeh takbir mah halal usik-usikan, ajleng-ajlengan. Sanggeus takbir mah jadi haram. Tanya. Asalisu ari anu kaptiluna eta al-qiyamu nangtung alal qadri nangtung ka jama anu kawasa fil fardi nangtung dina salat fardu fil fardi salat fardu bareng.
Faslun fi bayani arkanis sholati. Nayo pasarek ngajelaskeun rukun salat. Ari salat kasub kana rukun Islam nomor kasabaraha salat teh? Nomor kedua hiji syahadat, dua salat. Syahadat pondasi, salat teh tihangna, zakat teh dindingna, saum teh kusena, haji teh kentengna. Berkali syahadat pondasi, salat teh tihangna, zakat teh dindingna, saum teh kusena, haji teh kenteng. Itunya omean heula ieu na pondasi nanya poean adalah pondasi. Ulah kaoonan kita semua jangan dikukut. Nah, ulah dikukut. Oon kumaha? Eta ketika pohara pisan hayangna urang munggah haji nepi ka ngaleledkeun hayang nguatan syahadat. Tapi perlu nikmati, disyukuri, bari diolah. Urang dijieunkeun manusia jadi khalifatullah fil ard. Itu dijieunkeun hayam. Ngan di jero urang Allah nitipkeun aya nafsu. Aya nafsu. Anu mana nafsuna teh aya 7 tingkatan. 7 tingkat. Amaro lawamah, mutmainnah mulhimah. Nanti amaro lawamah, mutmainnah mulhimah. Kaitu nanti laguna po dieu amaro lawamah mutmainnah mulhimah rodiyah mardiyah nuka 7 kamilah. Rodiyah mardiyah nuka 7 kamilah. Nafsu lain kudu dipaehan tapi kudu diopenan. Diopenan teh. Diopenan, diusapan, diolah. Amaro anu nitahan kana goreng hayo. Amaro bisu singa buas bagaikan mendinametik gas. Eta gasnya motor gas. Mun di tekan teuing wah nabrak naon, nabrak tiang listrik, batur katabrak. Tak nabrak gawir ka mana-mana cungkal. Lawamah sakapung edan sakapung eling. Nah, sakapung edan sakapung eling. Aya nu nganaonan ngaibaratkeun lawamah teh cenah eta remna. Motoran direm teuing nya atuh ngagubraknya. Remna pakem teuing keur memeueusan keur maju memeueusan atau direm cekik jedug gubrak nya. Mutmainnah eta ketika seseorang sudah lihai memainkan antara naon gas jeung rem. Enakeun kan
ngeremna enakeun henteu ngajedud kitu tanya. Tapi aya anu ngajedud jadi enakeun. Nya eta teh anu geus halal tentunya geus halal. Tapi nu geus halal mah tara kikituan da mah. Tara kikituan. Biasana anu naon mah anu sakikituan mah nyata can halal tah. Sia mah cenah gitu. Can halal urang teh nya. Kitu-kitu motor teh. Teh. Olah nafsu maneh kan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnatul ji'i ila rabbiki radiyatam mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Lamun keur talkin mayit teh sok dibaca teh nya. Lamun tas parat ngubur mayit turu ayat talkin tungtungna teh terakhir bacaan teh sok eta ya ayyatuhan nafsul mutmainnatul ji'i ila rabbiki radiyatam mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Eta hitob jang urang heuh nafsu mutmainnah. Wahai manusia olah turu aja jan. Wahai manusia olah nafsu maneh timimiti ammaroh bisu singa buas tuluy naon teh lawa mah sakapung edan sakapung eling sing nepi ka jadi mutmainnah nepi ka jadi mutmainnah. Eta kun tilunya kewajiban urang mah nepi ka mana? Nepi ka tingkatan 3. Dimimiti ammaroh si tuli lawamah sing jadi nantah mutmainnah. Anapun rodiah mardiyah kamilah mah eta mah pemasian Gusti Allah sesuai pilihan Gusti Allah sieu layak ya dibere sieu layak dibere nafsu ieu nya. Henteu kewajib nepi ka dinya. Wajib nepi ka eta kamilah nepi ka rodiah mardiyah kamilah. Wajibna nepi ka mana? Mutmainnah wungkul. Tatkala nafsu maneh geus jadi mutmainnah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i sok ka dieu balik deui ka dieu yap ka dieu gabung jeung saila rabbiki radiyatam sareng Gusti Allah kitu nya. Kaidina padkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Syukuri urang diciptakeun manusia anu dititipan nafsu tapi kudu diolah. Ketika ditanya nafsu we maneh hayang ka Mekah atuh hayang pohara nyaan hayangna nyaan pisan pisanan wah pisan buanget nya tadi buanget itu mahanya sayang buanget hayang kene ka Mekah teh hayang muatan syahadat. Jadi kitu nya. Ketika ditanya hayang muatan kene hayang kuat kene hayang ka Mekah teh kuat kene hayang muatan syahadat katanya. Cenah. Jadi ngawulang heula. Lobana jelema nya eta terobsesi hayang kuat ka mana? Hayang kuat ka Mekah daripada nguatan syahadat. Tur padahal ka Mekah tadi teh mugaji naon? Ibarat bangunan mangieun masangkeun tengna. Syahadat pondasi tara dikuatan. Dikuatan ke Mekah puara ayang nyaan ayang urang keur usaha ya teh tapi salat tapi naon ngaji tara naon dieu gabung jeung ahli hadet taranya salat belang betong angot eta mah eta ibarat jelema kieu beudanya aya seorang bos nya woi ka dieu cenah urang hayang nyieun imah ada yang manggil tukang naon tukang bas nah tapi hayang masang kentengna heula heula eta kira-kira anu nitah kitu nya misalkeun bos besar nitah masang kentengna heula pangieunkeun imah tapi hayang masang kentengna heula eta on suron atawa cager kieu nya on suron gitu on suro on sanu kitu teh sa
Urang saya tuh aku urang sadare. Sadare ya. Nya tadi balik teh kanu tadinya anu kitu teh urang sadare. Ada geuning urang teh leuwih gede keneh hayang ka mana ta? Hayang ke Mekah daripada hayang nguatan munggah daripada hayang nguatan syahadat. Berarti atuh urang teh nu kitu teh hanya on suroon gelo. Teu. Ta olah ulah sinah gitu. Syukuri ku Gusti Allah diberi dititipan nafsu datang seperti gitunya. Tapi perlu diolah ulah diantepnya. Syahadat kuatan syahadat. Muatan anakku mah syahadat teh dikuatan tolab ilmu maca Quran. Loba dikir ka pangeran ngalawan nafsu jeung setannya. Sing loba nanti tolab hiji tolab ngaji neangan ilmu nambahan ilmu hiji jeung muatan syahadat teh kadua loba maca Quran sing loba maca Quran ulang ngalobakeun maca status tanya terus loba dikir ka pangeran lobakeun dikir eling. Nah dikir ku lisan ka atawa dikir ku golbu ya. Ku anu online on time euy. unlimited tanpa batasnya teh ya kalbu gunakeun kalbu saur sageningan abu yaman anu teh asipat teh anu ngarojokan langit tenanya boya mah tara naon-naon dina ieu pasantren segitu 14 hektar leuwih nya bangunan segitu parna sugan minta proposal dan teu nya sugan naon teh minta ka perusahaan teu coba naon atuh gawena boya ngarojokan langit we ka langit eta naon ku dikir kunaon tah ku dikir Gusti nya Allah ku kitu mana ungkuannya teh tetep make naon make kolbu nu kitu mah nya anu unlimited tanpa batas eker naon gitu hate sing naon sing connect ka sa hese nu kitu nya sing connect ka Gusti Allah Subhanahu wa taala loba dikit ka pangeran jang nguatan syahadat kadang melawan nafsu jeung setan nu paling berat nyata nafsu mujahadatun nafsi merangan musuh mawadorodod mah leutik eta mah leutik teh kumaha nya eta sakedeung waktuna sakedeung paling sajam paeh beureung karek 3 menit ka tembak ku batur syuhada nya jadi kaasup kana min jumlati syuhada orang-orang mati syahid atuh meunang jaya Islam eta lebang merangan naon nafsu kan nepi ka maot terus anu paling dipikasieun eta ketika sakaratil mautnya sakaratil maut ayeuna daek ngaji isuk henteu ayeuna daek berjamaah isuk kadang henteu kitu terusnya gitu jatuh bangun ayeuna jatuh isuk bangun ya besok bangun jatuh lagi bangun jatuh lagi nya gitu terusnya teh ulah naon ulah dikira kitu tah naon tah tantangan rintangan teh moal aya bakal leungit ayeuna mah daek ngajieun ulah dikira isuk moal naon moal datang godaan teh pasti bakal datang sukan geus keluarga geus nararikahnya rumah tangga teh lain manis atuh nya teu seinengna manisnya tuh aya campur aduknya campur aduk siga we ayeuna ngeungeun siga ngeunah cenah nya loba obat tantangan ayeuna salamet guntrang baget baik nya ya ulah dikira isuk mah moal aya naon-naon pasti bakal aya di terus gitunya godaan tapi kairah tapi kapaeh we kan ada tapi kapaeh ngelawan nafsu jeung setan dan nguatan syahadat salatna tingkatkeun deui nya salatna tingkatkeun eta tihangna as-salatu imaduddin nya kumaha pakod aqomaddin
terus man hadap taroka faqad hadamaddin. Ngadegeun salat kaya ngadegeun agama, ninggalkeun salat kaya ngaruntuhkeun agama. Kade salat sing tangina sing curing hak nguping koko di ngebledug teh nya sing oh aceng cengkat kita tanya kudu guguluh heula ka gogog menyangkan yang gogog raket seeutik langsung naonna langsung hudang tayi salat ye rukun Islam nomor kedua syahadat jeung salat mah eueuh naonna eueuh udurna ditinggalkeun nya menang ditinggalkeun ieu mah yeuh kunaon geuring teu bisa udur salat kudu naon poho jeung naon kan poho jeung saretea nya poho jeung saretea nu sajen-sajen mah naon sajen teh salat syahadat salat naon di zakat puasa eta zakat kan jang nu boga duitnya yang boga harta puasa itu mampu mana tah gering atau wakil di perjalanan menang teu puasanya menang teu puasa munggah haji anggot kitu tanya jang nu boga duit terlebas syahadat jeung naon jeung salat eta kudu aya sainang-inang eueuh udur eueuh naon eueuh kasempatan jang ninggalkeun salat cenah si mah menang teu salat oge nang keur naon eta keur kagok keur melayani tamu eta keur sallallahu alaihi wasallam salat lain keur naon kana teh pangantenan di sido segala rupanya di WC lebar dina menang meuli 1 juta aja banyak ku sapoe teh nya teh syahadatnya syahadat teu bisa naon teu bisa dipisahkeun namun dipisahkeun tangga gubrag teh nya ibaratnya ke pulpen teh nya ku 5 ramu ieu 5 ramuana 5 rukun Islam aya kabeh nya syahadat salat zakat puasa munggah haji jang nu mampu teu mampu urang teu boga duit cicing nya puasa nya urang mah keur nyabaan teu puasa heg teu naon zakat teu boga jeung zakat teh ge heg teu naon salat kumaha salat nya urang mah geuring teu bisa mah geuring kudu naon kudu salat teu salat ngubragna kitu nya itu bisa dua syahadat jeung naon syahadat jeung salat eta kudu aya duana tidak ada kata naon kata maafnya kecuali naon teh tadi naon teh hees jeung naon jeung kasarian teh kasarian teh eta keneh nya mang sim ngaco suraco hees jeung poho teu arkanus sholati salatna umianya salatna tingkatkeun setelah wuduna tingkatkeun cara salatna kumaha tingkatkeun berjamaah sing daek memang aduh sih 27 kan jalan berjamaah ya bubari kan terkeun awewe ayo ngapa teh kita ajak berjamaah da embung ya tanya kayak di asongan duitnya kita ya duit 27 juta mana ke mana mung urang mah mung 1 juta acan ini ke ditungan terkenal arkanus sholati sab'ata asyara rukun salat ayat 17 yaitu hadhi tariqatu man ja'ala tumaninati fi ma'aliha arba'a arkanan mustaqillatan yaitu lamun tumakninah dihitung rukun lamun setiap tumakninah dihitung rukun tumakninah dina sabaraha tempat kitu nyata dina 4 tempat hiji dina ruku 2 dina i'tidal katilu dina sujud kaopat dina diuk antara sujud 2 ta tumakninah nu eta nu 4 nya lamun dihitung rukun hiji-hiji nanya hiji rukuna tu 2 tumakninahna rukun beda misah eta maka rukun salatnya jadi sabaraha 17 sapelina ngitung aya dengan 18 ditambahan kunon biziyadatin niatil khuruj nambahan niat keluar ke salat kabis sujain sehabis suja wajib jadi rukun salat ketika uluk salam assalamualaikum eta kudu aya hate niat naon niat ngeusan tina salat
Misalnya salat ngan cekol soheh mah niat keluar tina salat eta teh hukumna sunatnya sunat. Wada baduhum kadalika aidon nya kitu deui ceuk sapali namanya eta 18 ngan lain ku niat keluar tapi kudu tuluy-tuluy nya eta tuluy-tuluy ke salat ka asup rukun ceuk sawarehna 18 nya. Teu ngan ceuk kaum utamadna tuluy-tuluy mah ka asup syarat pikeun rukun lain rukun mantah syarat pikeun rukun. Sapali nama ngitung rukun salat teh 14. Nah, 14. Nah, nu 14 teh nyaeta nu 14 teh bijalit tumanina ti pimali arba rukunan wahidan. Tumaninah dina rukun anu 4 dijieun hiji rukun. Dijieun hiji rukun eta jadi 14 jumlahna. 14 dina kitab naon mah 13 nya na kitab naon teh lihatnya. Kitab Riyadul Badiah mah sabarakan ayat 13. Jadi tadi disebut tumaninana, tadi dijieunkeun rukun. Jadi atuh mun ruku teh mah 5 ruku jeung tumaninahna genep itidal jeung tumaninahna 7 sujud jeung tumaninahna 8 diuk antara sujud 2 jeung tumaninahna. Jadi kitu dihijikeun. Tah urang mah make nu sapina mah ayeuna make rukunna sabarata 17 mana nu 17 teh cisok apa teh hiji niat 2 takbiratul ihram 3 nangtung anu kawasa dina salat fardu 4 5 ruku genep tumaninah 7 itidal 8 dina itidal 8 di sujud 2 10 tumaninah dina sujud 2 mang 11 diuk dina antara 12 tumaninah dina diuk antara 13 tasyahud akhir 14 diuk dina 15 maca sholawat dina tasyahud akhir 16 uluk salam 17 tartib apa kita apanya siapa eta teh rukun jeung apa sok ngaji jeung naon misahkeun bisi naon bisi di tekadkeun sunat teh ketika hiji rukun ditekadkeun sunat maka jadi naon batal salatnya kan 17 bieu kade sing ingat eta teh rukun wajib fardu kudu aya al awwalu kaya saya tik temen namanya faqad subihatis sholat sahur Muhammad Al-Bakri faqad subihatis sholat bil insan sholatnya disarupakeun ka manusia meme al-awalu saeutik tah luhurun al-awalu sholat bagaikan insan bagaikan jelema pasartu kayati syarat sholat teh sapertikeun hidupna hirupna jelema ye jelema syarat teh ibarat hirupna nyawana rukun rukun karosi sapertikeun sirahna rukun salat nu 17 eta sapertikeun sirahna hulu jelema wal abadu jeung aya sunat abad sabaraha sunat abadna dina salat teh sabaraha 7 sunat abad nu 7 dina salat eta teh kaadoi sapertikeun anggahotana insan leungeunna naon di mang sukuna ceulina bulina ceulina sukuna tuluy etananya eta anggotanya etana naon etana etana lah da eta naon tah anggota teh ibarat naon ibarat sunat abad uleungeunnan hirup teu hirupnya ngan kurang sampurna apenan hirup man moal naon boten moal payunya nya payu sukuan hirupna mah ngan nya tepati lancar
Wal hayatu ari sunat hayat ka bikaenon ibarat kasyumurihi sapertikeun rambutna si insan allati yatazayyanu biha anus eta jelema osok gawe papaes ku eta buuk. Jadi sunat hayat mah ibarat rambut itu kan cenah geuning bahasa jang awe mahkota mahkota tapi ulah dipakai ulah dipakai maksudna ulah di umbar-umbar jangan di naon jangan di ditinggalikeun sama orang lain gitu nya sama anggot ya, jangan diliatin sama lain mahram gitu ulahnya cenah rambut abdi di rebonding nya katanya sun silaknya ini lembut katanya nanti head and shoulder itu sodes pantene celear gitu tanya lo banyak jing eta kan sok dipake naon kan kula laki sok dipake mahkota buktinya golep dia omehan bener-bener masalah golep anu gondrong sok dipake naon ini pakai nyingseunan ini biasanya gitu jadi papayas itu di rambutnya papayas gitu ku awewe anggot tapi ulah sabun ujang awewe mah kudu kumaha disumput kecuali buat suaminya dong buat siapa buat suaminya di rumah gitunya al awwalu an-niyatu wallahu a'lam bissawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin rabbil fana rabbil antarzuqna bitawasul